Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana jadi Pak? Hancur aja. An Ka'bin atau Nabi An Usama? An Abi Qutadah. Mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Qutadah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man tarakal jum'ata thalatha marrat katanya man tarakal jum'ata thalatha marratin min ghairi daruratin tabahallahu ala qalbi. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin wal Hakim wa qala sahihul isnad. Ia hadis sampai ke Abi Qutadah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayattasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadauki Rasul dawuhan Rasulullah man tarakal jumu'ah talata marratin man tarakal jumu'ata sing sahajami anu ngantunkeun jumaah talata marratin 3 kali min ghairi daruratin bari teu aya wagelang teu aya kesibukan anu sanes taballahu ala qalbi maka bakal nyegel Gusti Allah ala qalbihi kana hatena eta jalma sing sahajami anu ngantunkeun jumaah 3 kali bari henteu aya alasan anu jelas maka ku Allah manahna bakal disegel disestempel anjeunna moal dibukakeun di pasihan hidayah nicat kana jalan anu matak nyalametkeun kana kehidupanna. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin anu ngariwayatkeun kana ieu hadis Imam Ahmad bin Hanbal bi isnadin hasanin wal Hakim sareng Imam Hakim wa qala ngadawu Imam Hakim sahihul isnad hartosna ieu sanadna lurus. Wa an Usamah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka thalatha juma'atin man taraka thalatha juma'atin min ghairi 'udhrin kutiba minal munafiqin. Rawahu Tabrani fil Kabir min riwayat Jabir al-Ju'afi wa lahu syawahid. Wa an Usamah radhiyallahu anhu tampiti Usamah radhiyallahu anhu dawuhan Usamah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka thalatha jumu'atin min ghairi 'udhrin sing sahajalmi anu ngantunkeun thalathi jumu'atin 3 kali jumaah min ghairi 'udhrin bari teu aya paunduran kutiba minal munafiqin maka eta jalmi dilebetkeun kana kelompok jalmi anu munafik. Dina Al-Qur'an disebutkeun innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Rawahu Tabrani fil Kabir bi riwayat Jabir al-Ju'afi wa syawahid.
Wa an Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tampiti Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tampiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawhan Rasulullah la yantahiyanna aqwamun yasma'un nida'a yawmal jumu'ah summa la yatunaha aw la yatba'anna Allah ala qulubihim summa la yakunanna minal ghafilin. La yantahiyanna aqwamun, la yantahiyanna aqwamun. Ieu teh upami ku bahasa urang mah ancaman ieu teh kan. La yantahiyanna aqwamun. Kudu eureun eta kelompok jelema yasma'una nida anu ngupingkeun kana adzan yaumal jumu'ati dina dinten Jumaat summa la ya'tunaha terus manehna teu datang ka masjid nyampeurkeun eta nu adzan teh. Ya, eureunkeun eta kalakuan. Kunaon maneh teu datang ka masjid padahal manehna dengekeun adzan. Mending nyampeurkeun ka masjid maneh di mana ngadenge adzan dina poe Jumaat atawa diangarkeun kitu teu nyampeurkeun teu datang. Aw la yatba'anna Allah atawa engke bakal nyekel bakal nyetempel Allah ala qulubihim kana hakekna eta jelema summa la yakunanna minal ghafilin terus eta jelema anu ngupingkeun adzan Jumaah gedongkap ka masjid teh ku Allah dilebetkeun kana kelompok jalmi anu hilap ka Allah. Dipain parantos dindingakeun dawuhan Allah wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Sing sahajami anu tebih tina emut ka Allah ghafilan ieu maka ku Allah wa man fa inna lahu ma'isyatan dhanka jalmi anu kitu bakal dipasihan kehidupan sumpah. Urang ge ayeuna harus mempelajari keadaan kan. Ieu hirup urang teh sumpah, urang angyan masih keneh gini, bumi masih keneh page, tuang masih keneh henteu sesat, tapi hidup saban poe haduhala. Keluh kesah, haduhala, nah ieu teh hirup teh mendiri publik putih, padahal kendaraan boga. Imah page. Eta teh mah isak tendong katen gitu kan. Kehidupan sumpah teh jiga kitu. Jadi hidup teh sumpah we. Nah, kade urang. Dua macam. Upami kamari dimuningatkeun dina kitab Tambihul Ghafilin sing saha jalmi anu awon kadibura makna sing saha jalmi anu awon kasepuh maka ku Allah bakal dipasihan kehidupan anu sumpah. Ketika orang masih keneh naik kendaraan, tuang henteu sesat, bahkan ditinggal papi tuang ada cara patos di bumi ngaliran restoran, mencari makanan anu enak. Kenapa enggak makan di rumah? Udah jadinya bau aja lah. Tuang di luar naik kendaraan, angin gini, tapi teka kuping dilalamaina alhamdulillah haduh halal. Nah, kita kena bismillah, kena bismillah kita jalmi. Mungkin ibadah na awon, mungkin oke eta jalmi awon kasepuh. Nah, ketika orang ke konsensus sareng agami kan, margi agama teh bakal masihan ketenangan ka urang kadek. Agama teh bakal masihan ketenangan, kenyamanan ka urang sapertos anu diuningakeun dina surat Quraisy. Li ila Quraisyin ila fihim rihlatasy syita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum. Kapungkur urang kafir Quraisy Yaman, Syam, naon eta anu saha milenian kantos persis 3 urang lah.
Urang puasa cander geus beuneur ti ayeuna. Duh, terek puasa. Kumaha ieu bulan puasa. Puasana ge cander geus atuh halah ti ayeuna. Eta teh teu normal ka pikiran teh kan. Puasana cander geus mikir lebaran. Duka nepi umurna duka moal. Buang kenek mobil tabrakan di jalan teu nepi ka lebaran. Bawa moal baja teh moal naik mobil naik pesawat dipurakeun kapal. Nyungsep ka laut. Astagfirullah, ma'isyatan dhanka. Ketika orang kafir Quraisy, Syam, Yaman, Syria, Yaman gitu lah. Apa yang mereka cari? Mereka mencari ketenangan hidup. Hayang loba duit, hayang gede bati. Jika orang aja usaha teh. Nah, 24 nyawa. Bahasa Sunda kan gitu. Pokoknya sirah dijieun, hulu dijieun, sirah dijieun hulu dijieun, dirinya moncan. Anu dibalikkeun suku dijieun sirah, cek abdi lain tukang usaha, eta tukang sepak bola, tukang nembak mah kabeh, dimiliki suku tapi kasirah sarua pe kerbang. Teu aya nu bersujud teh. Eta sirah dijieun suku dijieun sirah mereka. Apa yang kita cari? Ketenangan. Dauhan Allah ya. Lamun maneh hayang tenang hirup lain kudu aprak-aprakan kan itu kadir fadiya'budu rabb hadzal bait. Fadiya'budu rabb hadzal bait. Dia maneh ibadah ka kana boga baitullah ieu teh. Terkadang urang digedekeun urang masjid teu pernah hayang ka masjid urang. Gawe teh aprak-aprakan dengan ketenangan asup ka posrona remi domino tapi ke subuh karena teh pusing ayo ieu lagi mencari dunia ya jika abdi lamun urang keur pusing lain kudu kitu asup ka masjid faliya'budu rabb hadzal bait lamun asup ka masjid bari teu salat mah jangan jelema arus. Iya jelema tinggal capek ting sholat yang beda sampai kan kalau di masjid padahal Allah lain pusing di imam. Tadi aku dorang bahadal baik. Sahara bahadal baik teh alladzi at'amahum min ju' wa amanahum. Maka Allah ngagambarkeun pangabutuh jelema dengan dua. Hiji sieun lapar, kaduana hayang tenang mah. Ayeuna urang hate pikiran digoyang ku corona. Kulantaran hate jeung pikiran digoyang ku corona loba kasieun maka terakhir mesin kalaparan kan itu ya anu mereka tenangan lain vaksin. Tenang urang geus divaksin belum tentu loh. Jelema anu mau divaksin. Dan divaksin teh kan diasupan penyakit teh. Jadi vaksin teh diasupan virus untuk apa? Untuk merangsang antibodi supaya kalau isuk pakai itu ayat corona teh langsung ngelawan, dilatih tetap melatih antibodi urang, melatih imun urang supaya meninggali corona teh langsung nyerang gitu. Jika digunakan ayat divaksin ku jelema dahi ayat divaksin ku Allah kan diberi corona teh divaksin ku Allah teh. Sebab lamun jelema geus positif sembuh deui eta jelema imunna geus kuat, antibodina geus hebat eta. Kunaon make lompatan sieun corona aya divaksin nyampeurkeun pada diasupan corona kan eta. Lieur dan jelema. Kenapa? Sebab urang teu percaya ka Allah, percaya naon ka jelema. Urang teu sieun ku Allah, sieun usaha. So, lamun balik di mah nukurkeun senar. Urang sieun teu ku Allah. Sieun mah kudu ngajaga senal. Jadi urang aya ku jelema sieun ku Allah, henteu. Dia paling anu mah ketika urang sieun ku corona. Corona teh teu pati jelas di mana ayatna. Ate jelas corona teh. Tapi eta taki-takina urang corona, cuci tangan, pakai masker, jaga jarak. Takut apa? Takut corona. Tiba heula urang geus di bejaan. Cek guru urang, iya. Di mana kita ayat dua malaikat protein, malaikat hati. Tapi urang
bari dibejakeun aya dua malaikat, malaikat raqib, malaikat ngomongkeun batur jalan. Pasea teh era, eta urang pasea setengah pae jeung tetangga era ku malaikat henteu. Henteu nukurkeun senal ti nu butut ka nu anyar. Sieun teh ku malaikat. Lah, kunaon aya kana corona percaya ka malaikat henteu. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya eureunkeun eta kalakuan maneh di mana ngadenge adzan tara nyampeurkeun ka masjid kana Jumaat. Sok maneh mending nyampeurkeun kana Jumaat ngadenge adzan atawa hate maneh deuk dicap ku kami lumawika ketika orang anu berhasil sukses dalam tanda kutip sukses dina materi upami henteu netepan upami tara Jumaat tinggal akan kehidupan anak tulisan rio apa loba karibut ngecobi kurang tenangkeun emotan lain kudu loba duit lain kudu maju usaha terkadang teman manah teh upami urang anu gaduh keneh ibu rama cekap bising sahib ka sepuh upami sepuh urang tos teu aya cobi tingkatkeun akhlak urang sing sae jeung dulur sing rapi eta teh kan kasayaan ka sepuh teh insyaallah ka bakal dipasieun ketenangan manah ku Allah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hal asa ahadukum ayyattakhidha as-su'bata minal ghanami ala ra'si mailin aw mailain fayata'addaru alaihi al-kala fayantafi'u summa taji'ul jum'atu fala yaji wala yashhaduha wa taji'ul jum'atu fala yashhaduha hatta yutba' ala qalbi ala kita tambih ala tambih ya sing ingat sing aringat eta maneh hate jeung pikiran hal asa ahadukum ay yattakhidha as-suhbata minal ghanam ala ra'si mailin aw mailain hal asa ahadukum kalau mencek bahasa urang mah nah ngaharepkeun eta hal asa ahadukum nah ngaharepkeun sarasa hiji maraneh ayat takhidha su'bata minal ghanami ala ra'si mailin aw mailain anjeun deuk ngajadikeun ngangon as-subbah ma makna subbah bidan bisad al-muhmalah wa tasdidil ba'il muwahhadah hiya sariyah imma minal khair abil ibil abil ghanam ma bainal islim ila tarafi ayat takhidha su'bata minal ghanam maneh deuk ngajadikeun kelompok rombongan tina ingon-ingon tina domba tina onta tina sapi ala ra'si mailin aw mailaini hayang ngangona kira-kira 1 kilo atau 2 kilo mel tekan mil kan langkung tebih tibatan kilo eta kan mungkin 1 mil apa 1,5 gitu 1 mil teh ala ra'si mailin aw mailaini fayata'addaru alaihi al-kala fayartabi'u terus susah ke kanjeun al-kala pangangonan eta tempat jadi ngajukut al-kala maksudna al-kala sanes yusuf kala ini al-kala teh kan kebon anu sinujukutan kala fayartafi'u maksudna yattaqidu mar'a ba'idan amma kana salatul jum'ah summa tajibul jum'ah terus datang jum'ah fala tajibu wala yasaluha anjeun henteu datang kana jum'ah terus anjeun henteu ngahadiran kana jum'ah ya sing ingat nah maneh teh ngarep-ngarep hayang dibere pangamonan anu jauh di masjid sehingga maneh mung Jumaah engke lamun datang poe Jumaah teh ulantaran pangamonana jauh teh ka kuping adzan terus maneh teh Jumatan bala yashaduha hatta
wa tajibul Jum'ah ala yashaduha, datang be Jum'ah terus maneh tengah hadiran kala Jum'ah hatta yutba ala qalbi sampai kak disetol mungkin dilah ku Allah tina hatena. Ya, para tukang gembala nah maneh teh ngarep-ngarepan di harapan teu aya kana nu domba hiji dua. Domba teh paling sakedik 30 40. Tah ieu sumpah teh ya anu gaduh domba 20 kaluhur lah. Di orang langki di orang ayeuna. Teu gaduh domba 20 kaluhur. Iya, nah maneh teh ngarep-ngarep hayang boga panganan anu jauh. Sehingga lamun datang ke Jum'ah maneh istiadat teu bisa hadir kana Jum'ah kulantaran jauh ngangon domba, jauh ngangon onta, jauh ngangon sapi. Lamun maneh boga pikiran kitu, terus maneh teu datang kana Jum'ah gara-gara ngangon domba jauh, yutbawa ala qalbi, ku Allah bakal distempel kita, disekel ku Allah hatekna. Rawahu Ibnu Majah bi isnadin hasanin wa Ibnu Huzaimah fi sahih. Ulah dianggap enteng eta kan upami manah ku Allah tos yutba, ku Allah tos disekel hesek jelema anu kitu nintiakan benerna. Upami akan ngalurukan ngasehatan, ya bablas kan. Lebet tinu katuhu keluar kanu kenja, lebet tinu kenja keluar tinu katuhu. Di bahasa kurang batu jajar bajiga keuli katel. Dicolok teh ngobrosekan itu. Nah upami jang diseueur ngantunkeun Jumatan, maka ku Allah manahna bakal dihitukeun kita. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma qala, tampi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma qala, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatiban yaumal Jum'ah. Qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatiban yaumal Jum'ah. Faqala asa rajulun tahduruhu al-Jum'ah wa huwa ala qadri mailin min al-Madinah fala yahduruhu al-Jum'ah. Thumma qala fi as-saniyah asa rajulun tahduruhu al-Jum'ah wa huwa ala qadri mailin min al-mailaini min al-Madinah fala yahduruha. Qala bil thalithah asa yakunu ala qadri thalathata amyalin min al-Madinah fala yahdurul Jum'ah wa yaqbulu Allah ala qalbi. Rawahu Abu Ya'la bi isnadin layyin wa rawahu Ibnu Majah anhu bi isnadin jayyidin marfu'an man taraka Jum'ah thalathan min ghairi daruratin taba Allah ala qalbi. Tampi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma qala dawhanana. Qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatiban yaumal Jum'ah. Ngadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatiban anjeunna khutbah yaumal Jum'ah dina dinten Jumaah. Faqala teras ngadawuh Rasulullah ki asa rajulun tahduruhu al-Jum'ah wa huwa ala qadri mailin minal Madinah fala yahduruhu al-Jum'ah. Asa, jadi asa itu kurang boa-boa. Rajulun aya jelma tahduruhu al-Jum'ah anu datang ka manehna poe Jumaah wa huwa ala qadri mailin minal Madinah bari jarak imahna kira-kira manehna 1,5 kilometer lah di imah manehna ka masjid. Pada yahdurul Jum'ah terus manehna teu hadir kana Jum'ah jarakan 1,5 kilo teu hadir kana Jum'ah. Summa qala bithaniyah teras ngadawuh Rasulullah dinu kadua kalina asa rajulun tahdurul Jum'ah wa huwa ala qadri mailaini minal Madinah fala yahduruha. Bahwa aya jelema anu datang poe Jumaah bari jarak manehna ti imahna ka masjid teh 2 mil. 2 mil teh kan tiasa 3 kilo tah. Fala yahduruha tapi manehna teu hadir kana Jumaah. Wa qala bil tsalitsah ngadau Rasul bin katilu kalina asa yakunu ala qadri thalathati amyali. Bahwa suka jarak imahna manehna 3 mil. Ya 3 mil sekitar 4,5 kilo kan.
minal madinati di kota pala yahdurul jum'ah tapi manenang hadir kana Jumat maka wayat Allah ala qalbi engke bakal melak bakal nyekel bakal nyetempel Gusti Allah kana hati mereka jelema. Bayangkan ku akan jarak 3 kilo jarak 4 kilo di orang 4 kilo di mana sih? Ayah kamu dah 3 itu kan jarak dah kapumpur di Madinah di orang mana gololok di mana? Geus manja minta ampun saya mau tapi kapumpur jemaah dirahayu kan Jumaah kan ayat 2 dikicukan hiji kicukan teta di ayat nakang hidayah kiboreran ayat nama di kiboreran hiji Jumaah teh sadesa rahayu di kimili hiji sadesa teh membuat sadesa teh astagfirullah coba akan pemikiran akan berangkat ke Iran kan Jumaah teh di Tehran di ibu kota jalmi kena hadir ngahijing sadayana sakota Tehran teh ini nyaman di kota imamna presiden langsung khotibna presiden jadi orang memang saya genep atau Jumaah sampai kerap tarik-tarik astagfirullahaladzim kita model di kumaman kita di kumaman nagololok ya di Jumaah kita bisa cangkel haji Sofyan ditanggelin wae mewah diantepkeun salah di kumaha ngagolodok ieu di Jumaah Gusti di urang jika gitu asapa Islam Nabi nanti beda Rasul nanti beda Quran nanti beda kiblat nanti beda dan beda kantong hukum gara-gara kudu ngisah kita Jumaah astagfirullahaladzim jika saat ke surga kita akan apa juga gitu jika ditawakan yang pamimpin AKP ya berbunuhkan magian di orang astagfirullah yang kedua Rasulullah menjelma jarak 1 kilo ke Jumaah jarak 2 kilo ke Jumaah jarak 4 kilo ke Jumaah lalu jarak 4 kilo ke Jumaah kita maka ku Allah disetel tahatekan mual di pasihan ketenangan mual di pasihan kenyamanan sehingga tidak hiduplah penuh keluh kesah a'udzubillah summa a'udzubillah di dia itu mengingatkan orang memaja'anhu bi isnadin jayyidin marfu'an man taraka al-jum'ata thalasan min ghairi daruratin taba'allahu ala qalbi man taraka al-jum'ata thalathan min ghairi daruratin taba'allahu ala qalbi sing sahaja anu ngantunkeun Jumaah 3 kali bari teu aya madarat lah nya teu aya masalah anu mendesak maka ku Allah bakal disekel ka hatena abi masih ragu kan ya lamun urang aya masalah corona orang teh teh nah darurat kawan teh gitu. Corona ya. Kenapa? Sebab mall dibuka, pasar dibuka. Dia lah menceritakan kerumunan. Abdi berulang-ulang ke bahwa kalau kita mau ikut protokol kesehatan, maka di masjid lebih mudah. Kan protokol kesehatan teh cuci tangan, pakai masker, terus jaga jarak. Di masjid lebih mudah, cok di pasar, cuci tangan di jalan-jalan kumaha di pasar, bari bengkel, wastafurullah kan, pasadak-sadak, tapi itu dinorakan dengan jalan, dibayar orang di alas dia di kita, tapi buat tadi, habul buka ilallah, masajiduha wa abghadul buqa ila Allah aswaquha tempat anu paling dibenci ku Allah di muka bumi ieu pasar sedangkan tempat anu paling dipika cinta ku Allah di muka bumi ieu masjid begitu ribut corona masjid dikunci pasar teu aya pasar dikunci teh ya aya
Daruratnya di mana gitu kan? Mungkin ngerengkeun Jumaah itu astagfirullah. Jadi aku pernah ke Jumaah istighfar kan? Lamun teu istighfar, tuntun membuka Kapolsek Bandung Kulon, tuntun jeung polisi nanti. Mungkin rumah kita istighfar di situ. Kayak polisi mah tuh komandan itu. Dia mah batu gas dan polisi mah bisa hitam putih. Cek gunungan bodas, cek gunungan hidung teu bisa make abu-abu. Gitu ya polisi mah. Tewak komandan. Tuntun ke masjid istighfar kita. Gara-gara kami ke masjid sebarang dulu. Gara itu polisi mah ditugaskan. Ieu mah ajengan mana we? Ajengan ieu ustaz dieureun ke Jumaah ni alhamdulillah. Waruwi an Jabir radhiyallahu anhu ayatan qala, diriwayatkan tampil Jabir radhiyallahu anhu qala lawana khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatabana teparantos nawurukan ayeuna mah bahasa anu keren di orang masihan tausiah ka urang saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala terus kata Rasul ya ayyuhan nas tubu ila Allah qabla an tamutu ya ayyuhan nas tubu ila Allah qabla an tamutu wahai manusia bertobatlah kalian kepada Allah sebelum kalian meninggal dunia. Jadi jangan maut sebelum mati kalian perlu pakai masker tobat. Tubu ilallah kudu tobat aranjeun ka Allah qabla an tamutu samemeh maut. Wa badiru bil a'mali salihah jeung anjeun kudu gagancangan ngalakukeun amal anu alus qabla an tushghalu samemeh anjeun sibuk ngingarepan kematian teh. Wasilul ladzi bainakum wa bain rabbikum jeung sampungkeun deui ku aranjeun alladzi pagawean bainakum anu antara aranjeun wa bain rabbikum jeung antara pangeran aranjeun bikasrati dzikrikum lah kulobakna dzikir anjeun lahu ka Allah. Ya dina Ramadan ka ayeuna urang sakedak deui kasrati dzikrikum lahu lobakna ingat anjeun lahu ka Allah sugan we dina Ramadan makan urang wa kasratis sadaqati bisirri wal alaniyah jeung anjeun kudu ngalobakeun sedekah bisirri wal alaniyah hasata bisirri wal alaniyah bari susurumputan bari gerak katinggal ku batur upami akan sedekah bisirri wal alaniyah kita susurumputan biasa orang kakek ku batur turzaku engka anjeun bakal dirizkian ku Allah. Lamun urang loba sedekah di mana urang seueur sedekah turzaku anjeun dirizkian ku Allah. Wa tunsaru jeung anjeun bakal dibere pertolongan ku Allah. Wa baru jeung anjeun bakal dibere kekuatan ku Allah. Dina wajburni teh aya dina duduk teh wajburninya kan wajburni teh dedelan abdi Gusti pasihan backup abdi lah upami dina eta mah nyuhunkeun di backup nyuhunkeun di kegiatan. Nah jalmi anu sedekah dawuhan Rasulullah turzaku tunsalu wa tujbaru anjeun bakal dirizkian ku Allah dibere pertolongan ku Allah dibere dederan ku Allah hartosna dipasihan kakiatan ku Allah. Wa'lamu jeung anjeun sing arapal he ieu manusia annallaha farada 'alaikumul jum'ah sanyana Allah mardukeun kadekan saha kamari nyebutkeun sunat Jumaah teh. Jumaah mah sunat. Ngacung kamari anu meureunkeun Jumaah. Majlis ulama teh saha? Bawa ilmu ini bisa ngaji deui. Wa'lamu jeung anjeun sing apal annallaha iftarada 'alaikumul jum'ah sanyana Allah iftarada 'alaikum bahasana gitu kan.
Ibaratnya mardukkan ke arajin al-jum'atu jum'ah fi maqami hada, ya Allah mardukkan dina tempat kami ieu tah fi yaumi hada dina poe kami ieu maksana jum'ah kan fi syahri hada dina bulan kami anu ieu min ami hada ti taun anu ayeuna ila yaumil qiyamah tapi kana poe paman tarokaha sing saha jelema anu ninggalkeun kana jumaah fi hayati bari kami masih keneh aya masih keneh hirup fi hayati dina waktu hirup kami au ba'di atawa santas maut kami sing saha jelema anu ninggalkeun kana jumaah dina waktu kami masih keneh aya di alam dunya jeung kami geus pindah ka alam barzakh walahu imamun adilun bari manehna boga pimpinan anu adil au jadun atau boga pimpinan anu teu bener istighfafan biha kulantaran nganggap enteng kana jumaah ya jumaah sunat lah istighfafan biha nganggap enteng kana jumaah wa juhudan biha jeung manehna teu resep kana jumaah benci kana jumaah fala jama'allahu lahu syamlah maka mual ngahijikeun Gusti Allah syamlahu karena semangatna jadi bakal paburuncai kan wala barakalahu fi amri mual diberkahan ku Allah dina hirupna jelema anu ninggalkeun jumaah pokona hirupna mual diberkahkeun ku Allah usahana mual diberkahkeun ku Allah rumah tanggana mual diberkahkeun ku Allah ala sing inget teh jelema anu ninggalkeun jumaah teh wala salata lahu salatna moal dihitungkan ala sing inget deui wala zakat lahu zakatna moal dihitung lamun jelema ninggalkeun jumaah ala sing inget wala hajjalahu hajina moal dihitung wah bareng kerutir menghadiri kamar loba haji teh jumaah ya hadis galak oke ya hadisnya galak pokoknya jelema ninggalkeun jumaah wala hajjalah haji nama dihitung tak? Kapasnya perlu haji dia kan jumaah kalau dia jumaah. Ada wala saumalah, ya sing ingat wala saumalah, mau dihitung tak puasana. Ada wala birralah, sing ingat di mual ayat kehadian kerjelmaan tinggal ke jumaah. Hatta yatuba sampai kamanina tobat. Paman tabat sing saha jelema anu tobat taballahu alaihi bakal nanti Gusti Allah kana tobatna eta jalma. Jadi orang alhamdulillah geus tarobat namanya. Tarobat nama taballahu alaihi. Jadi anu tobat paling teuing hajina itu. Wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala Tampi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala dawana man taraka al-jumu'ata thalatha jum'in mutawaliyatin. Iya kan? Man tarakal jumu'ata thalatha jum'in mutawaliyatin sing sahaja min anu ngangkunkeun jumaah 3 kali jumaah mutawaliyatin kontinu nyambung 3 jumaah teu disarang-sarang eta hiji 2 3 nyambung eta mutawaliyatin terus menerus faqad nabadal islam wa dhahri maka manehna geus ngarungkeun Islam katukan geus mangpengkeun kana agamana hartosna jalmi anu kitu dauhan anu ngaran ieu dawan anu nyusun ieu hadis maka murtad jelema anu ninggalkeun jumaah 3 kali maka nabadal Islam sarua jeung ngalungkeun Islam wara adhri katukan jadi agama geus dipikeun kumaha dialungkeun kana tempat sampah maka di dieu disebutkeun ayat putus nomor 2 irtadda maka eta jelema dihitung dimasukkeun kelas jelema anu murtad upami ngantun ke jumaah 3 kali cuma anu kamari ninggalkeun jumaah 4 kali ayat haji anu batur ke jumaah masih kene jak manehna di jumaah haji corona kene di kewe waktu eta mah kudu digesek beungeut ku 11 haji nu kitu mah gosok beungeut ku 11 wa an
Wa an Harithah bin Nu'man radhiyallahu anhu qala, tampiti Harithah bin Nu'man radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuhan Rasulullah, yattaqidu ahadukum as-sa'ima fayashhadu as-salata fi jama'atin fayata'addaru alaihi sa'imatuh fayaqul law talabtu li sa'imati makanan huwa akla min hadha fayatahawwalu wa la yashhadu illa al-jum'ata fatata'addaru alaihi sa'imatuh fayaqulu law talabtu li sa'imati makanan huwa akla min hadha fayatahawwalu wa la yashhadu al-jum'ata wa la al-jum'ah fayatba'u Allah ala qalbihi. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yattakhidhu ahadukum as-sa'imata fayashhadu as-salati jama'ah. Yattakhidhu tanyira ahadukum salasinya adil as-sa'imah kana angonan ka. Fayashhadu as-salata fi jama'ah. Terus kelompok pengembala eta nyieun manehna nyieun salat berjamaah. Fatata'addaru alaihi sa'imatuh, terus jadi gangguan ka manehna tah angonanana ka. Fayaqulu, terus manehna ngomong kieu, law talabtu li sa'imati makanan huwa akla min hada dah lamun sim kuring ieu neangan pangangonan kira-kira anu juputna lebih hejo di batang di mana nih tempat tempat juputna anu lebih halus di batang di gitu. Paya tahawal terus manehna pina neangan tempat kenangan anu juputna lebih hejo teh. Wala yashhadu, terus manehna geus henteu nyak geus teu bisa hadir deui kana berjamaah illa Jumat, kajaba Jumat sakali. Jumat pun berjamaah. Fatata'addaru alaihi sa'imatuh, terus jadi gangguan ka manehna angonanana. Paya ngomong di law talabtu li sa'imati makanan huwa akla min hada, lamun kuring ieu neangan di pangangonan anu leuwih hejo tibatan ieu. Paya tahawwalu ini ti manehna. Wala yashhadu li jumu'ah, terus manehna henteu datang kana jumaah, wala jamaah jeung henteu datang kana berjamaah. Ieu teh kan hiji sahabat anu digambarkeun sahabat paling miskin teh di ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirna dibuatkeun ku Rasulullah eta sahabat janten kaya raya. Terus kaya raya teh kan dina hiji waktu eta domba teh ka masjid. Dawuhan Rasulullah domba saha eta ka masjid? Oh, ulah anu silahan eta. Diuningatkan ke atas sahabat dia nyerahkan domba di eta ke masjid pinah mereka lebihan di Rasulullah ada berjamaahna dan tempat domba jauh jadi hadir ke Jumat sekali eta teh sahabat ada di dunia Sa'labah teh terus tapi cara berjamaah Jumat hukum terus itu semakin banyak ngalih dari aja nalangkung tebi. Akhirnya berjamaah tara Jumaah itu sholat tadi karena domba di sini aja kan gitu begitu lain alhamdulillah bagi haru halal terus imah namahan mobil namahan dan jaya alhamdulillah ye ayo kita ini berubah jadi kalimat bagi gede kan bagi gede bagi butuh alhamdulillah lamun urang keur leutik keneh duit 1.000 2.000 mah dialungkeun eta kau teh dah bigis gede mah dihitung catatan teh ulah leungit tah saperak 2 perak kudu aya kabeh dina catatan teh maka kata Bung Hatta kana dunia teh urang sapatos ngeuleuh alkohol orang semakin banyak minum semakin haus jadi upami ngeuleuh alkohol kan semakin banyak urang laku-laku sabotol teh kalah kabeh haus. Terpercaya, pecahkan gerabek. Itu lalu pernah ke Kapolsek. Lagi apa? Kami menunjuk biar dalam Kapolsek rahasia haus. Astagfirullah. Kata Bung Hatta itu, jauhi karena dunia tersepatos alkohol kan, namihan semakin haus kan. Upami misalkan orang Arab karena dunia itu orang sepatos ngeluin kain laut, sok akan pecahkan haus ngeluin kain laut. Tidak akan menghilangkan haus kan.
jelema anu gede kitu takanan dunia. Sehingga geus gede ya jika Pak Haji Sofyan gitu ya. Nu leutik teh begini geus kejelina teh. Geus ya ngamakrun kai. Penularan nyamakun ka eta Haji Sofyan. Kain di dia, harga ditantukeun di dia. Engke teh kajuan tantukeun deui Haji Sofyan. Beginilah Haji Sofyan begini dia mah. Naik tina geronan lebih edan ke beginilah. Jadi kan begitu datang eta anu ngamakrun mawa barang dibayar ku giro Haji Sofyan. Ya. Wah, tuh Pak Haji, ada betul duit sok. Jual deh tak kira kain, jual deh potong deh lagi Sofyan, beginilah begi edan Haji Sofyan itu. Jadi jadinya karek gelo, beginilah begi edan tak. Sapan hebat tapi tak dimalikeun wae. Abdi kapumpul, kata sekedar kan. Abdi kan sejarah sekali dia di Pamasan. Dosen abdi Profesor Dr. Mutawalli Syarwi Allah yarham. Jadi nanti Rahman. Ar-Rahman Ar-Rahim. Eta ngajelaskeun Ar-Rahman Ar-Rahim teh kan henteu cukup tilu pelajaran eta. Maka dina hiji waktos mah aya mahasiswa di Afrika anu tumaros ka Profesor Dr. Mutawalli Syarwi. Kata mahasiswa itu ma huwa Ar-Rahman Ar-Rahim lil majani. Ya fadilat syekh naon cenah kanya Allah kemudian urang mah dipikanya Allah jadi mahasiswa, menjadi dosen, menjadi kapolsek. Ayo gelo, naon dipikanya anu gelo. Baju jumpang jampe, dahar saayana, mana kanya Allah kenu gelo. Kata eta profesor, irji ila baladi, pandur, mada yaf'alul aghniya'u fi qaryati. Sang beta profesor kemarin di mana musim panas balik keluar mana tinggalikeun kalakuan anu beunghar eta di kampung mana naon kahayang anu beunghar sampai ka imah gede mobil mewah segala macam boga kahayang naon teh begitu ditelaah eta kan kurangan jangan abdi ternyata jelema anu beunghar di kampung teh curugna hayang dituturkeun ku leutik. Jadi kesebelahan teh kieu teh gawe tekan ulah teh. Ini siapa sawah? Ini siapa pasar? Kumas yang mobil lain, gitulah. Tengah buku ngamak kan beunghar teh. Mau diberi nyatuk sedoai. Cik anu beunghar teh anu leutik teh. Lamun anu leutik nuturkeun kana kahayang anu beunghar, maka nepak dadak anu beunghar teh. Cik anu beunghar tinggalikeun sakampung ieu mah kumaha jeruk aing tong ngajak sia di dieu basakna kumaha aing kabeh cek jeruk aing ka kilo kabeh cek aing ka kalat kabeh cek anu beunghar teh. Jadi hayang beunghar teh supaya dituturkeun ku leutik supaya kahayangna ulah dipadak gitu kan. Panitahna kudu diguguk ulah dijawab. Nah ayeuna tinggalikeun kahayang nu gelo naon. Maka nu gelo teu pati jauh. Sok lamun urang keur dari aya nu gelo ini. Cek anu gelo bubar. Kira-kira urang kumaha? Bubar. Ini saya nu gelo. Bubar urang keur dari kan. Nu gelo seuri, nu gelo sieun bae. Saya kan nu gelo. Naon hartosna sang eta profesor jadilah urang nyangan pangkat urang nyangan dunia ngan ukur hayang dipikasieun ku jelema curug hayang dituturkeun ku batur maka eta kahayang anu ditenang urang teh geus dipikeun ku Allah kanu gelo. Coba kan lamun ningali nu gelo kumaha? Kabur. Maka tapanteun gelo. Nu gelo bari seribuan ini sieun. Ayeuna barudak hayang dipikasieun geus make anti, make kongkorong ditato, nah naon teh? Yang berwibawa, nu gelo mah teu make tato geus boga wibawa. Ya di juragan polisi, lamun make baju seragam polisi hayang dipikasieun ku leutik, maka nu gelo mah teu make baju polisi geus dipikasieun. Lamun urang jadi tentara make baju loreng supaya dipikasieun ku jelema, maka nu gelo mah teu make baju lereng geus dipikasieun.
Jadi hanya Allah bisa panggilan diberikan ke dia. Lamun orang tujuan anak hayang jika itu. Numami upami akan dipasihan harta Allah, dipasihan jabatan Allah. Kadang ulah nutur kenukero. Orang ditanya kanu alim. Kenapa? Sebab alun ngajadikan gede tenuletik tak. Makin nuletik mau gede. Ulah sok gamping ngahina kanuletik, ulah sok garendahkan kanuletik. Abdi kan saya ngawas Jumat ini kan lebet ke kantor. Tiba-tiba di ruangan Pak Haji seger ibu-ibu. Pak Haji di mana ya? Dia tiba make-up, dia sinar muas. Dengan orang bang, kaprak-kaprakan mungkin ngadiukan kursi batu. Jika terbuka kursi balik ke itu. Pada itu di kantor ayah kursi nama, ngadiukan kursi batu. Kiai, manawila badannya pendepis itu bayangkan keluarga. Eta jelema sekelas Khairul Tanjung yang dikatakan orang terkaya di Indonesia masih kena butuhkan letik tak. Sok nabung di Bank Abdi, ngada rekening di Bank Abdi, eta teh gede. Ayo orang ditanya rekening teh kan beunghar, nu beunghar kan udah kita. Mata kira mun aya nu gede model gitu polang tapi tunggu lihat isi kiloan bayi gitu. Enggak bisa kan, enggak bisa besar tanpa orang kecil. Mau bisa kaya tanpa orang miskin. Orang kaya bisa kaya dikenakan ada orang miskin. Orang besar bisa besar dikenakan ada orang kecil. Ya sekelas jelema anu baleutan geus boga ban gitu, masih aprak-aprakan, neangan duit di urang. Pak, atas di Bank Abdi deh, Pak. Nabungna di Bank Abdi deh gimana? Pan udah kan lagi kan. Ayo urang sok ekrokan gede tah. Nu galedet anu ekrok teh nu leutik. Lamun di mata kan akan pemitos kedua agama orang teh kudu serap di mana ngalikin jelema anu punya ayahku. Biasa-biasa we. Biasa-biasa we, kurang hormat semua, tapi teu kudu dongkot, teu kudu depan. Kenapa? Sebab dawuh Rasulullah, man tawaddu'a bi qadin bi ajrina rahaballahu sultani. Sing saha jelema anu di depan takanu beunghar kulantaran dunia na leungit tah 25 agama. Akan geus bisa ilah atarakeun. Dibunda Ustaz aya hakikahan ilah atarakeun Nabi. Gimana ilmu orang bapak terkudu pakai dongkok biasa-biasa we tegar. Pak Ustaz, aduh, Ustaz dari naik ojek gimana itu? Tong makan rendah kan? Tong ngerasa hina, tong ngerasa rendah diri. Dan Allah tengah rendah jeung ngahinakeun urang. Rendah jeung hina teh lamun akhlak jeung kalakuan urang teu bener. Mata abdi titip ka akang lamun jadi ustaz ulah parbut pamakan. Apa itu parbut pemakanan? Parbut pemakanan. Dan Ramadan dan lebaran zakat fitrah diperbutkeun. Sia zakat fitrah ka sakain ka dieu tuh. Tong kaji sopya. Kain fitrahna. Jadi ustaz masih kena perbut zakat fitrah mah. Asup deui kan. Asup deui ka jero beuteung hidung. Ustaz perbut zakat fitrah perbut pemakanan astagfirullah. Jadi abdi ngabejakan beunghar bejaan jika nu beunghar teh ulah rakus-rakus tingkeun we zakat mah diangkatkeun di kampung. Aya mah zakat teh dicokotan ku urang kota make sepanduk. Sagala rupa dijemput lah lewat rekening mah bea kulantaran urang aya asa modern teh tah beunghar di kampung teh. Zakat teh lewat ATM teh. Tatana teu dahar kok. Teu kabagian doraka. Akan lamun teu zakat teu heulakeun teh tatana. Akan teu zakat fitrah tinggalkeun tong make aprak-aprakan dulu jauh teh tinggalkeun tatana. Dulur urang. Heulakeun tah dulur. Heulakeun tatana. Kumaha bae jeung abdi zakat ka pun bapak sareng montong betul. Zakat ka ibu mah wajib diurus kumaneh tah. Tong zakat ka ibu. Ka ibu mah ulah zakat, malian pemilik ibu teu rumah. Tah ieu tah. Abdi nyerak biasa cinta bini mama bade zakat kitu lain di Jakarta. Ulah ka ibu mama. Kenapa? Sebab urang wajib ngurus kasebut. Wargi silakan akan bade masihan zakat fitrah ka wargi. Sadami urang ti masihan zakat teh
oke aya silaturahmi kan. Ageng pahala. Ulah make abrak-abrakan dibawa ka Bogor ka Cianjur, masukkeun kana rekening entar. Lamun aya naik bisa Kiai Haji Sofyan, kepala suku Desa Rahayu. Kagok lah, secara kiamah gitu. Daripada Jumat. Awatos kan, ya kan Fitra terus kemana-mana, dulu ke separuh. Abdi mentitik kakak sadayana pemiakan gadu zakat, maka kan perhatoskeun kakali, perhatoskeun wagi, bahkan astagfirullah. Kena bangsa di kota malah, abdi mah apa kan, di dompet no apa, zakat jadi pakai tibarane. Ya, Haji Sofyan mau ngomong tambah asal di sana itu. Kan kabumpur ada orang pemisahkan fitrah jadi bagi-bagikan. Desa sekian persen, kecamatan sekian persen, kabupaten sekian persen. Itunya. Akhirnya bupatinya dua gespai, dua gespa modal. Sepupuan itu bupati jadi amilin, camat jadi amilin, timah. Lurah jadi amilin, lain amilin itu tamat ambilin. Ya adil apa kan? Adil apa? Zakat fitrah di salah satu kabupaten kan? Zakat fitrah ya? Dan dikumpulkan di Taman Agung untuk komite PNS dalam musim Jakarta kan ditarik kan? Langsung ya bangsa PNS mah. Kalau akan gaduh lagi jadi PS langsung ditarik kan? Di Pemda. Abdi pernah tinggal salah satu kabupaten kan, artos zakat fitrah sampai ke gajian dari ratusan puluhan juta kabur. Di ane nama Oma Irama duit kasih 38 juta kabur kalau 8 bulan kan. Di mana abdi apa? Abdi lembat kata, wah, kayak kiai kapangi kurang lagi, kapangi namu, iya, bangsa iya, dan keraya kumaha di ulang tahun kabupaten kurang. Kemarin hiburan anak Oma Irama dibayar punya kapitra gelo. Neta, kata kuasa. Abdi apa itu mau ngomong kerja di provinsi Jawa Barat kan? Di provinsi Jawa Barat kan anu namina zakat fitrah teh dugi kamiliaran. Di ane naon? Di ane ngabodalan sepak bola Bandung Raya dulu. Mata Bandung Raya bangkrut teh kawarat punya fitrah. Gimana tadi Bandung Rayanya? Ini modalan gila zakat fitrah kan? Duka wakil gubernur ayah kene, duka parampos di rumah lain. Jadi orang bangga tuan ini naon kan? Tadi kali itu zakat fitrah. Tidak salah zakat umat taman. Jadi Jakarta mesti abonimah. Soal zakat umat taman dianggap bonimah zakat. Diparabutkan pada minta kesini. Sama abdi mah sok kira yakin eta jelema ieu separuh kabeh rumah yatim, rumah singgah segala macam bener eta aya urus anak yatim pamajikan jeung anakna teh kaurus gede urusna kerja usaha ngaladui kan gitu kan ya bejaan ke Haji Sofyan innal ladzina yaquluna ma la yatamatulman innama yaquluna fi butunihim nar. Nah anu pi butuh dihina lain anu tahlil tahan yayasan yatim piatu jika gitu yatimna beresa seno anu ngurus nasa boboko begitu tak anu zulman teh abdi mah tahu persis atuh aya yayasan mereka komo pumi Ramadan makan upami bade boboran sieun pejabat anu berlindung di belakang anak yatim minta dikumpulkan anak yatim. Pemimpin Haji Sofyan gaduh yayasan yatim piatu begitu dipriorikan ke orang kaya taruh udah jeung Haji Dadangka abdi minta budak yatim lah ya prioritas dia maka Haji Sofyan dengan baru dak ngumpulin di jalan bawah we pantai nyaman apa lagi Haji Dadang kalau kita anak jelema nu arumi bagi bapana aya kene jajarkeun di buminan orang kaya kan amplopan eta amplopan diperiksa di Haji Sofyan lamun ayah 100.000 dicokot teh setengah nama masih halus 2/3 100.000
cokot ke panitiana 75.000 bikin anak yatim 25.000. Jadi dia kan urus kan astagfirullah. Jika ada juga usaha dia ganti dia itu. Jadi nama anak yatim menjadi perusahaan bisa astagfirullah. Nah di dia upami ayat jami dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ngadamel alasan ieu mah dek neangan pangangonan anu leuwih halus ya pindah deui ka jauh. Pindah deui salah anu dindingakeun tadi. Sahabat Rasulullah ngali akhirna mah berjamaah tara jumaah tara keun we jumaah tara begitu dongkap khud bin amwalihim sadaqatan tutahhirum biha tuzakkihim biha. Ibu orang zakat nolak atuh sahabat. Astagfirullah. Nah, di dia di mana jelema tas pipinahan gitu pindah tempat akhirnya wala yashadul jum'ah wala jamaah terus manina antara jumatan antara tepan berjamaah fayaqullah ala qalbi maka bakal nyekel Gusti Allah kana manehna eta jauh. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Wa an Muhammad ibn Abdurrahman ibn Zurarah radhiyallahu anhu qala tampi ti Muhammad bin Abdurrahman bin Zurarah radhiyallahu anhu qala sami'tu Umar kan agak upami tinggal sabada ro ayawau amar dibaca numati numoi abdi kapungkur kasantisa kuningakeun daraba Zaidun Amron contoh di mana-mana saban pasantren amannya daraba Zaidun Amron. Kita pemilu tadi daraba Zaidun Amron daraba fi'il Zaidun fa'il amran maf'ul. Kunaon eta amar ditinggalan bae ku Zaid. Di saban pasantren lamun ku Zaid terhadap amar si amar ditinggalan bae maka santri di annahu saraqa wa wadaw lantaran amar geus maling wauna Daud teh wauna kuduna dua ayeuna tinggal hiji deui ku saeta diparing ku amar akan upami tinggal ain mim ra teu ngane wau Umar dibaca upami ain mim ra ngane wau amar petak daraba Zaidun am sami'tu Umar dauhan Muhammad bin Abdurrahman ibnu Zurarah simkuring kantos muping Sayyidina Umar walam arab rajulan minna bihi syabihan dan pernah ningali di simkuring ka jelema minna teh kalau masih bihi anu ka Umar syabihan nyamian pokona hese neangan bangsana anu sarupa jeung Umar qala dauhan nakir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sami'an nidaa yaumal jumu'ah sing saha jalmi anu pingkeun adzan panggrok dina dinten Jumaah palam yaktiha terus manehna henteu nyamperkeun henteu datang kana Jumaah eta summa sami'ahu terus manehna ngadenge deui palam yaktiha henteu datang deui summa sami'ahu terus manehna ngadenge deui kana adzan Jumaah walam yaktiha teu datang deui kana Jumaah maka taba Allah ala qalbi bakal nyekel Gusti Allah kana hatena wa ja'ala qalbahu qalba munafiqin sareng bakal dijantenkeun ku Allah hate jelema anu tara Jumaah model kitu dijieun hate jelema anu munafik. Rawahul Baihaqi wa rawat Tirmidzi an Ibnu Abbas an suila an rajulin saya qasna aya hadis anu sanes suila an rajulin bitahros masalah jalmi yasumun nahar anu siang nasaum wa yaqumul lail wengi netepan wala yashhadul jamaah tapi manehna tara sholat berjamaah puasa ditolak sholat betina ditolak tapi tak berjamaah walal jumu'ah jeung manehna tara jamaah qala dawuhanana huwa finnar jelema anu daek puasa beurang daek sholat tahajud penting
tapi tara berjamaah jeung tara jumaah nu kitu pinaraka. Huwa finnar jelema anu kitu besi neraka kitu dawuhna. Untung ieu urang ngaji geus beres corona. Lamun kamari ngaji bar jumaah ieu namanya corona teu begah ieu kan. Jumaah ingat karena hadis di Jumaah orang di budak-budak dicarekan. Astagfirullah, aya nu parabut kunci eta, parabut kunci masjid DKM jeung polisi. Astagfirullah. Aduh, eta polisi kudu tarobat, polisi. Polisi yang aya babaturanna. Tarobat, polisi istighfar, terpaingan kamari ayat teroris juga nama gara-gara ngeganti nyereng Jumaah. Ayat su'ila an rajulin yasumun nahar wa yaqumul lail. Manehna daek puasa berat, daek salat penting, wala yashhadu jama'ah wala tapi tara daek salat berjamaah tara Jumaah. Qala huwa finnar. Dawuhanna eta neraka begitu. Eta dawuhan Rasulullah. Sekali kan at-targhib fi qira'ati suratil kahfi wa ma yuzkaru maha lailatul jumu'ah wa yaumal jumu'ah. Ieu pangbibita kami urang sadayana mau surat kahfi dina dinten Jumaah atanapi wengi Jumaah. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu tampi ti Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala saya tastakan di Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ladauki man qara'a suratal kahfi fi yaumil jum'ah sing sahajalmi anu maos surat kahfi dina dinten Jumaah adha alahu minan nur ma bainal jum'atain bakal dicaanan ku Allah manahna dipasihan cahaya antara dua Jumaah. Upami kersa mau surat kahfi dina dinten dicaangkeun ku Allah kan hartasa dicaangkeun doa dicaanan ku Allah minum dipasihan cahaya ku Allah teh akan upami sering mau surat kahfi kieu maka ku Allah manah urang dicaangkeun moal sumpah pintu usaha dibukakeun dipolomokkeun ku Allah sehingga ketinggalan urang dia pinduiteun nya pinduiteun tukang usaha. Aduh pasti duit itu apa duitnya kersodakon yang tadi amal ibadah kan gitu ya. Maka akan upami hoyong dibukakan pintu hatiku Allah amsa surat kahfi dina dinten Jumaah. Ieu keur tukang usaha ulah malolor wae. Ieu mah mentan-mentan susah teh. Jumaah apa betanya? Baca surat kahfi dicaangkeun ku Allah. Rawahun Nasa'i wal Baihaqi marfu'an wal hakim mauqufan wa mauqufan aidan wa qala sahihul isnad wa rawahu Darimi fi musnadihi mauqufan ala Abi Sa'id wa latuhu qala man qara'a suratal kahfi lailatal jum'ah sing sahajalmi anu kersa maos surat kahfi dina wengi Jumaah adha alahu minan nuri ma bainahu wa bainal baitil atiq bakal dicaangkeun ku Allah dipasihan cahaya di terangan jalan kehidupanana ma bainahu wa bainal baitil atiq di antawis jenazah antawis Ka'bah saking jauhna. Jadi upami urang kersa maos surat Al-Kahfi dicaangkeun paling kieu urang ku Allah. Lamun sumpah-sumpah baca surat Kahfi dina wengi Jumaah. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala tampi Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a suratal kahfi fi yaumil jum'ah sata'a lahu nurun min tahti qadamihi ila ananis sama yudhi'u lahu al-qiyamah wa ghufira lahu atau yudhi'u lahu al-qiyamah wa ghufira lahu ma bainal jum'atain. Sing sahajami anu maos surat kahfi dina dinten Jumaah
sata'adahu nurun min tahti qadamihi, bakal dihurungkeun dinyalakeun ku Allah cahaya tina hanapeun sampeanana ila ananis sama, ila ananis sama terjita nurul iman min adna badani hatta yasirahat nur ila sama, ila ananis sama tu di langit kan yuti ulah bakal nyangan kaita jelema al-qiyamah kan, tapi kan yaumul qiyamah wa ghafira lahu ma bainal jum'atain, sareng dihapunten ku Allah kalepatan di antaris dua Jumat eta. Rawahu Abi Bakri Al-Marwi fi tafsiri bi isnadin la ba'sa bihi. Wa ruwiyan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan tentang Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara hamim ad-dukhan lailatal jum'ah ghufira lahu. Sing sahajami anu maos surat hamim ad-dukhan, baca pakai surat dukhan, surat ad-dukhan lailatul jum'ah dina dinten jumaah emak wengi jumaah ghufira lahu bakal dihapunkeun dosa eta jam. Wa fi riwayatin dina sapalina riwayat mah man qara'a hamim ad-dukhan fi lailatin asbaha yastaghfiru lahu sab'una alfa malakin. Sing sahajami anu ngaos surat ad-dukhan dina wengi jumaah maka subuh-subuhna bakal memacakeun istighfar kana eta jalmi sab'una alfa malakin 70.000 malaikat. Rawahu Tirmidzi wal Asbahani wa lafdhuhu man shalla bi suratul dukhan, man shalla bi suratul dukhan. Di dieu mah sing sahajami anu netepan wengi dina malam Jumaah ngaos surat ad-dukhan fi lailatin dina eta wengi bata maka kulemna eta jalmi yastaghfir lahu bakal menyuhunkeun istighfar kana eta jalmi sab'una alfa malakin 70.000 malaikat. Rawahu Tabrani wal Asbahani aidan min hadis Abi Umamah wa lafdhuhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a hamim ad-dukhan fi lailatul jum'ah aw yaumal jum'ah banallahu lahu biha baitan fil jannah. Dina sapalina hadis masing sajalmi anu maos surat ad-dukhan dina wengi jumaah atau dina dinten jumaah maka ku Allah bakal dipangdangakeun bumi di surga. Wa ruwiya anhu radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah ya kakara man qara'a surata Yasin, sing sahajalmi anu maos surat Yasin panima pagawean urang ya di mana-mana ya. Man qara'a surata Yasin fi lailatil jum'ah dina wengi jumaah ghufira lahu bakal dihapunkeun dosana eta jalmi. Nah batur sok aneh ya kan, ini yang ngaji Quran dibid'ahkeun, geus ngaji Quran bid'ah teu hukum. Ngaji Quran bid'ah, maca Yasin ngaji bid'ah, ayo mungkin batur munah. Eta ngaji Quran dibid'ahkeun teh kadang sok lampasan eta kan, bakal tersepe. Da dina anu tangap di ngaji Quran mah iraha we. Di mana we? Di masjid we, di imam we, di buruan der, ya kan? Kamu ke musim gitu, karena dia nolak corona. Ayo, di buruan ngaji Yasin kafir. Oh, mudah asup kan kita kena itu. Warwi an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qara'a as-surah allati yuzkaru fiha Ali Imran yaumal jum'ah sallallahu malaikatu hatta taghiba syams. Sing sahajami anu maos surat Al-Qur'an anu dina eta surat Al-Qur'an teh disebutkeun Ali Imran, sana surat Ali Imran unggul kan, sana surat Ali Imran unggul aya surat teh anu nyebatkeun keluarga ayat teh kan sabab surat upami di awas dina dinten Jumaah maka sallallahu malaikatuh bakal ngaduakeun bakal masihan rahmat Gusti Allah wa malaikatu sareng para malaikatna hatta taghiba syam sampai kasurupan poe. Kitabus sadaqah wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.